Sekian lama aku menunggu kedatangan Cikopi. Cikopi. Ya rek datang moal Cikopi. Kedatanganmu ku tunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Da ibu-ibu zaman ayeuna mah alhamdulillah abdi ngaos ka mamana sampai ka Santolo, sampai ka Tasik, sampai Cianjur, Bandung mah diubek mah. Abdi teh regreg alhamdulillah sing horeng anu semangat tur gairahna luar biasa dina pangajian mah ibu ibu. Di dieu ge alhamdulillah dikira payung nu seueurna teh geuningan ibu ibu. Tepuk tangan ibu-ibu dong. Alhamdulillahirabbil alamin, bapak-bapak mah aya oge mararojok bari ararun.